Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring pun Neneng Yulianti dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga urang sakseni warta salengkepna. Kasenian wayang golek teh kiwari geus loba rubahna. Nu ngalakukeun inovasi dina wayang golek diantarana nyaeta saperti ku Dalang Asep Sunandar Sunaria, saperti nutos dilansir di koran Radar Bogor dinten Senen. Wayang teh kudu boga tempat di mata dunia supaya terus dipikaresep. Wayang golek teh kudu boga inovasi. Nurutkeun Asep Sunandar Sunaria, pikeun neangan inovasi dina bahan carita bisa tina sababaraha jalan, bisa tina koran, berita, bisa oge tina kaayaan sapopoe nu keur rame-ramena ayeuna. Sabab salain jadi kasenian Sunda, wayang golek teh jadi salah sahiji alat pikeun nepikeun sagala hal ka masyarakat. Kusabab kitu, Dalang sakuduna terus ngalakukeun inovasi. Inovasi dina wayang ieu dilakukeun sangkan masyarakat teu bosen kana kasenian ieu. Dina inovasi wayang golek oge teu saeutik nu nolak. Kusabab aya anggapan inovasi ieu teh bisa ngabalukarkeun jeung ngaleungitkeun identitas dina kasenian wayang golek. Asep kurang panuju kana anggapan ieu. Manehna nganggap yen inovasi dina wayang golek teh lain pikeun ngalanggar aturan, tapi sangkan wayang golek bisa terus dipikaresep ku masyarakat. Pamiarsa, mung sakitu kapihatur ku program Warta Sunda dinten ayeuna. Simkuring pun Neneng Yulianti amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.